Maneh kudu fokusnya. Siap. Tong malaweng. Siap. Sip lah. C D. Kela ya iya aksara topik baca ku maneh. Topik. Topi. Topik make ek. Kopi. Topik. Topik. Sip lah. Topik. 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 Kapital E. Kapital E. Kapital B. Kapital B. Kapital C. Kapital C. Kapital D. Kapital D. Nah, ayeuna coba ngapus heula nu ieu nu tadi inget-inget balikan deui ayeuna. Oke. Topik. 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 Mat. Emak. Mat. Mat. Make H. Mat. Topik. Topik. Mat. Mat. Heeh. Wan tambah wan. Wawan. Sina bale goblok. Wan tambah wan. Hiji. Ari sia nya aduh ye ieu contohna leungeun sia ieu nya. Leungeun nu kiri ditambah kanan jadi panjang. Baleg. Tu. Nah, gitu. Tu tambah tu. Tutu. Mulai belet hayang dihantem. Sina baleg. Tu tambah tu. Tu. Maknya tu. Ieu contohna ieu kokod jeung cokor sia hijikeun kiri jeung kanan tambahkeun sabaraha kabehna? Opat. Heeh, opat teh bahasa Inggrisna naon? Heeh, tu. Anjing. Por. Tu dikurang tu. Buru jawab bisa teh lain kalau hulang-hulang ih. Wan. Lah. Coba pikir ku sia mah nya tu dikurang tu jadi wan ih monyet sia mah. Bisa nage tetambahan hungkul. Ah, teu ngarti aing ku sia mah bodoh teh bodoh. Ngaranna ge matematika aya tambah, aya kurang, aya kali, aya bagi. Apal teh sia teh, hah, anjing. 2 dikurang 2 teh contohna nya sia boga kaleci nya. 2 siki dicokot 2 siki. Ya contohna ya. Nah, ieu na kokod sia ya tah aya kaleci 2 siki. Dicokot 2 siki tah. Sabaraha ih aing mah. Ah, mana kalecina ge eueuh dah. Ah, nyo. Pan eta teh contoh Jimmy ih sia mah nya. Anggap we keur nyekel kaleci atuh. Make curug we. Jauh-jauh kana kaleci. Bisa ngajar teh sia teh. Nah, sia jadi ngajarkeun aing kayak da aing mah kajian teh ngajarkeun ngapung anak japati daripada ngajarkeun sia malah sorangan we diajar kop lah. Kumaha sia we rek nonggeng cukir. Berat sia nya ampun. Ngeunaheun cangkeul, Pak. Nah, sia nu cangkeul. Bobogaan urang kadedetkeun, Pak. Ieu. Kudu nama aing nu cangkeul lain sia. Yeuh, jarang euy aya murid diuk dina punduk guruna atuh sugan we sia kabawa pinter jiga aing. Heeh, tapi ieu bobogaan urang kadedetkeun, Pak. Perih, ieu urut disunatan ge can garing. Ih. Heeh, da karasa teuas jeung panas ya, aduh. Heeh, pan. Heeh, pokona mah tungguan we 10 menit deui, soalna ieu ilmu-ilmu dina otak urang teh keur ditransferkeun ka maneh nya, maneh tong gerak, maneh tahan we, cicing nya. Hah? Oke. Oke. Anjing. Sia mah hitut di kehed ih, mani melepas kadenya da. Maaf. Maaf mani tiis we minta maaf sia teh diajarkeun sopan teh ku kolot. Hah? Maaf, Pak, maaf. Bisa cicing teh eta awak. Lilinieun, Pak. Tampang we heueuh kalem sia teh ai aura aura pibanguseun hungkul sia mah. Ari sia teh lahir suku heula apa hulu heula ih dani musingkeun kieu anjing ih. Tonggong heula, Pak. Ari Bapak lahir di rumah sakit atau di rumah makan? Naon maksud? Manya. Motor maneh ka mana euy? Motor nu mana lah? Ih, pan harita teh dipangmeulikeun motor ku bapa maneh. Ayeuna ka mana motorna? Lah, biasa leungit. Anjing, leungit nyebut biasa cenah ih. Sia mah unggal tas meuli barang pasti leungit wae. Bae. Lain bae-bae kitu sing nyaah kana duit teh. Da eta meuli motor teh make duit, lain make BPJS jeung eta teh lain duit sia, duit bapak sia. Lah, tenang da bapak gua mah loba duit ieu. Masing loba duit nana ge da ari lila-lila mah beak. Moal. Bapak urang mah da sultan, usahana loba. Di mana-mana. Aing ge apal bapak sia mah loba usahana, ternak jangkrik, ternak jablay, ternak entognya pinter bapak sia mah teu kawas anakna anjing parah anakna mah ih. Aing mah aing ge harita pernah gawe di bapak maneh, ngan aing dipecat gara-gara pas aing keur gawe aing kasarean. Anjing teu ngarti tah aing nepi ka ayeuna pirasa kitu maneh dipecat ih aing mah aneh, aneh lah. Apa? Heeh. Heeh. Tapi ayeuna bapak uing bangkrut kamari ge ngajual imah, ngagadekeun entog, sagala we geura ih dijual. Hahaha, puas bejakeun ka bapak maneh lamun keur loba duit. Montong sombong kitunya masing sakumaha hasil kerja keras sorangan hasil jerih payah sorangan ge da tetap saeutik ge entong sombongnya masing sakumaha loba duit na ge entong da eta mah harta cuma titipan ti Gusti Allah, ti Gusti Allah. Cek saha? Nya cek aing. Sia mah tara sakola agama meureun nya. Emang bapak sok sakola agama? Aing? Bapak sok sakola agama teu? Nya aing mah jarang. Tapi sia tong nurutan aing, sia kudu leuwih alus ti aing. Ah, da ti leuletik ge urang ku bapak urang tara dititah ngaji, tapi kalah dititah ngala suluh, marab embe geura. Bapak yang goblok. Ah, da goblok-goblok ge bapak urang eta teh. Ah, bejakeun ka bapak urang cek si Junet bapak yang goblok gitulah. Jih, nah jadi kieu euy. Memang goblok, goblok.